tutup ya kena weh. Tah ni harapun banget. Halo halo, balik di jeung urang Kiki di channel Kiki Dap. Di video ayeuna urang main di Dead Effect 2 ya. Urang lanjutkeun video nu ti heula, urang geus mereskeun chapter genepna. Ayeuna urang main chapter 7-na, bereskeun chapter 7. Kita langsung main aja, bos. Oke. Langsung main. Oke, ayo nangges di chapter 7. Loba zombie anjir. Ada mayit di sini. Temakan bos. Temak. Ih anjir. Singgorowok ya nu lompatan tah. Wis. Kalem bos. Mantap. Loba euy zombina euy. Oke, menang duit. Karena lo marih lah bos, muka-muka lumayan ada peluru. Di reload. Indit ke main room, oke. Okay. Tanda nak. Docking bay access denied. The locking mechanism is set to manual mode. Wow. Bill doesn't like visitors. So what the hell do I do now? The door won't open. The hydraulics connection is manual. Terus ke mana, bos? Teangan panel kontrol mana bos? Panel kontrol yang mana ya? Kita tempoh lah bos. Apakah lewat jalan ieu? Oke. Es, aing rewas. Geralak euy, zombina euy. Ada edi loba kene duit. Mantap. Maju. Ah. Diharap ya zombie, bos. Kayak peragi ngobatan euy. Ya kayak mesin penambah darah, bos. Amo is full. Ya duit si minikin euy, kanon. Orang sila darah. Oke. Wah, pantau nangis kebuka itu, oi. Oke. Ah, gimana tadi hanap sih nanti, oi. Ois.
Aduh, merondang sih ama. Wis. Well. Mantap. Harus ngirit-ngirit peluru, ay. Soalnya jarang peluru nah ya. Nah, anjir. 60 reload, reload ah. Oke. Okay. Oh, bakennya zombie na euy tah. Jadi. Oh, bakennya zombie euy. Kadinya. Oke, okay. Follow, follow. Siap bos, siap. Lo bakalan jobinya ya pasti nah anjing. Kita putar muter-muter lah ya. Kurang tutupan emeh teka luar ya tanah. Gas nameh bisa lewat bos. Zombie. Oke. Okay. Obatnya zombie tuh, mampus kau. Oke, reload bos, cepetan aja. Udah di ayak, tuh, waduh. Coba, oi, coba zombie, oi. Ah, anjir lompat sama. Cicing ah, cicing. Cicing tanggul lompatan capek. Gitu weh tala launan lempang sama zombie mah, tong lompatan. Capek. Because he's dead. But he's got the stupid lever. Pinuh kene darah mah bos. Nes kapanggi ya ieu na ye etana tuasna. Finish ah. Kita balik deui bos. Aduh krisis. Krisis eta euy. Ah, ieu mah tentara di anjir tentara masuk. Riweuh. Beda jeung zombie. Lebok eta naon teh? Ulu sia beunang lebok. Ah ya. Get down sia. Kuru rada ngirit-ngirit peluru ya. Di luar gaya kene si gana teh. Jalan deh keluar deh. Jalan dia ey. Tuhnya ayah anjir. Tuh si anjir. Modar sih. Tunggu sekenok. Ah, siang modar, lebok. Krisis. Peluru seutik deui, aing. Medical chamber lah, bos. Tabungnya. Paragi ngubaran. Kebuka, euy. Copy dead ah. Loba euy tanah euy 70 eta euy. Aduh. Tentara anjing teh. Hasem tentara mah. Kalem atuh urang lagi kahanap. Ku aing samperkeun ye. Tah si anjing huluna bucat teh.
Nah, sel bok peluru ah. Mayan mayan. Kurang buka bos pantona gerbangna lah. Atuh tek tek tuk tek tek. Oke oke. Buka. Oke bos. Berhasil ya menang oge di tempat eta. Naon ieu continue atuh. Langsung sigana langsung ieu main deui euy. Langsung main deui can beres oh mau masih kena di chapter 7. Masih di chapter 7, sugante geus beres. Main deui ning bos nuluykeun langsung merenan. Oke. Biasa ada yang mayit zombie. Apa zombie bos? Kadang ngirit ya. Zombie mah terlalu lompatan. Ah, si ucat abu ucat dulu. Gegedor lah. Eueuna naon. Anjir. Mana eh guak-guakan ya. Aing teu bisa nih. Aduh, aing perlu lu setik deui euy. Terus kumaha nya? Listrik-listrik itu lain. Gue ini ke main room. Tah, eta euy, hirup deui tadi mah. Teka-teki. 14. Oke. Berhasil atuh. Kita bisa lagi. Bisa lewat euy. Ah. Loba zombie. Eh peluru diareup euy. Follow channel follow. Tuturkeun jalan ieu. Aing ruas anjir. Ning tujuh usung aja. Peluru lain nu iya. Jalan dia jalan mana ya? Kita bisa ya ya. Tuh, ya. Peluru bos, lain anjir. Jong kosong. Jual aja sih. Scan mah. Duit. Buka atuh ah oke okay, ente jalan mana oi kira lah ya zombie eh zombie didinya di peluru oi lain nih buat zombie anjir kekerpekan keneh diwai baru mana lah gasnya tutup orang tutupan oke okay. Kemana ya perlu aing setik deui aduh aingnya zombie sing gorowok ya. Sugane peluru pistol ya. Aing tuh mas. Detik deui. Anjir loba euy. Ini orang listrik ya. Nyokotan lah peluru. Soalnya detik di peluru aing goblok. Buru atuh buru ah.
Lilo Delila. Oke. Oke, aman aman. Ke kemana terus kemana? Karek menang hijinya karena ke tangan di tangan di tangan. Aduh, tentara anjir. Engaging enemy. Tinya hon sugan. Bodoh. Ih, anjir ternyata ayah gini. Kudu payahan lah ku anjir mah tanah tentaranya. Ganggu pahit aji sia. Aduh aing peluru aing setik deui. Tebaleg ieu mah. Ah. Aing banyak peluru bagus teh. Aing kudu bertahan ya. Anjir ngabarebet gitu eta. Aing ngalungkeun eta petasan dia. Madar anjir peluru-peluru. Menang peluru bos. Ah. Mana anjir? Kru udah ngirit nih ngelawan tentara mah udah kejar dog. Medik medik usia mah modar sih itu. Woi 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 kalem anjing. Ngalung ngalung ngai petasan sih mah bahaya setiap petasan teh tau. Tutu aja kena weh. Tah ini harapun banget. Kenok sianya. Madar tak. Wes wes wes. Weh. Tar strum lah kuahin. Mana anjir? Engaging usia mah berarti lo bakene ya. Iyo ning tuh target spada usia mah. Kunci euy. Oke. Enak peluru darah aing setik di peluru ayaan darah setik di tempat pengobatan di luhurnya kira orang rangka tempat pengobatan hela bos loba peluru pistol ayo. Oh itu tuh bladi itu atuh jalannya tongkar iya teangan komponen dua di komponen uy. Mananya? Tah. Ah, ke diobatan ya. Canggihnya pengobatan teh ada. Dua komponen di bos tina lomarinya tadi teh hiji teh. Eta ena ya hiji di sina polo ieu oke. Okay. Berarti di dieu hiji dua. Hiji deui. Ngapa barikun sih sama tangan channel hiji deui keluar itu dia mana anjir hiji deui belah mananya mencari-cari hiji deui partner euy tapi belah mananya ya lain berarti tuh
Oke. Berarti sugannya ke orang tempuan heula. Lain, berarti itu tuh. Siap, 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 siap. Peluru ayaan darah pinuh. Oke. Peluru lain, nah yang peluru gitu lain. Mana mana tah. Iya jadi mah komponennya so. Keluar ya ge. Cememeh. Prajurit keluar hanya bonus berarti benar ngesan. Akhirnya bos beres oge ye chapter 7. Jadi sakiheula video ti urang. Engke papanggih deui di video-video berikutna nya. Urang bereskeun chapter 8 na. Nyantos sakiheula video ti urang. Yudadai bye-bye, awas ngarambai. Bye. Nuhun anu tos nonton.